kutubi ususan ila hadrati Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahul aziz wa ila hadrati Syekh Ibn Athaillah Syekandari wa ila hadrati Syekh bin Muhammad Ibn Ajibah wa ila hadrati jami'i Syekh wa Syekh Susan ila hadrati Kiai Haji Zainal Abidin wa Zallahi al-Asyab wa ila hadrati Al-Fajin Rasan wa ila hadrati Biyadimiyati bin Muhammad Amin wa ila hadrati Ramaya Yahnan nafa'una wa nafa'uni bi'ulumihim wa karamatihim wa barakatihim syai'ulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma aftah lana bi futuhil arifin. Allahumma aftah lana bi futuhil arifin. Allahumma aftah lana bi futuhil arifin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan yatma'innu biha qulubuna wa tanfa'u biha ulumana wa taqdi biha hawaijana wa tarfa'u biha darajatina wa tahdi biha qaumana wa tukhlisu biha qulubana wa tulhimuna biha uluma ladunni wa tukrimuna biha bi sa'adati wal karamati ma dzurriyyatina wa tukthiru biha amwalana wa ashabana wa talamidana wa atba'ana wa diyafana wa tarzuqana Allahumma tamama ni'matika wa tamama rahmatika wa tamama ridwanik wa salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi washabihi adada ma khalaqta wa razaqta wa mata wa hyaita ila yaumi tasarrufil khalaiq ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Hikmah nomor 231. Bismillahirrahmanirrahim. Alima annaka la taqbalun nushal mujarroda fadzawwaqaka min zawakiha ma yashulu alaika firaquha. Alima waruh Allah. Alima wis waruh Allah annaka ing satuhune sira iku la takbalu ora bakal narima sira annusha ing nasihat al mujarroda annusha ing nasihat al mujarroda kang den suwungaken. Fadzawwaqa maka nyicipaken Allah ka ing sira min zawakiha saking rasane ieu min zawakiha saking rasane ieu amrod ulangi. Alima uruh Allah annaka ing satuhune sira iku la takbalu ora bakal narima sira annusha ing nasihat al mujarroda kang den sepiaken saking pira-pira balai. Padawako maka nyicipaken Allah min zawakiha saking rasane ieu balaya ma ing perkara yasulu kang gampang alaika ing atase sira apa wujudu firaqiha tinemu papisahe ieu si emak. Salajengna hikmah nomor 22 al ilmun nafi'u huwallazi yanbasitu fis sadri syu'a'uhu wa yankasifu bihi anil qalbi kina'uhu. Al ilmu utawi ilmu an-nafi'u kang manfaat iku huwa utawi ieu ilmu nafi iku allazi kang yanbasitu narima jembar narima nyebar bisodri ing dalem kolbu opo syi'a'uhu cahayane ieu allazi
wayan kasipulan narima kabuka bihi kalawan allazi anil qalbi saking kolbu opo kinauhu tutup-tutupe ieu sodri atawa kolbu opo kinauhu tutupe ieu kolbi. Salajengna hikmah nomor 234 al khairul ilmi. Khairul ilmi utawi leuwih bagus-baguse ilmu iku ma ilmu kanat kang ono opo al khosyatu rasa wedi ma'ahu iku tetep sumbertane ilmu. Salajengna al ilmu utawi ilmu iku in koronat lamun ngabarengi hu ing ieu ilmu opo al khosyatu wedi falaka maka iku tetep manfaat kadue siro. Falaka maka iku tetep manfaat kadue siro. Wa illa lan lamun ta ora in koronat hul khosyah fa alaika maka madarat ing atase siro. Mata alamaka mata kapan-kapan alama milarani ka ing sira opo adamu ikbalun nasi ora madepe manusa alaika ing atase sira awtawajuhum atawa madepe ieu si annas bizami kalawan nyacad ilaika maring sira arji maka balik sira ila ilmillahi maring ilmune Allah fika kang tetep ing dalam siro. Fa in kana maka lamun ono ieu kalakuan. Fa in kana maka lamun ono ieu kalakuan iku layukniu ora nyukupaken ka ing sira apa ilmuhu ilmune ieu Allah pamusibatuka maka utawi kang ngenani ing sira bi adami kina atika kalawan ora ngalap cukupe sira bi ilmihi kalawan ilmune Allah iku asyaddu leuwih banget min musibatika saking musibahe sira biwujudil adza kalawan tinemune pilara minhum saking ieu annas. Salajengna innama ajrol adza ala aidihim kaila takuna sakinan ilaihim innama ajro angin pastine ngaberjalanaken Allah al adza ing pilara ala aidihim ing atase piro-piro awake ieu annas tujuana teh kaila takuna darponin ta ora ono sira iku sakinan kang ngarasa tenang ilaihim maring ieu annas aroda ngarepaken Allah an yuzija aroda ngarepaken Allah ayyuzija ing yentah madepaken Allah ka ing sira an kulli syai'in ado saking saban-saban perkara hatta la yusgila malah-malah yenta ora nungkulaken ka ing sira anhu saking Allah apa syai'un sawiji-wiji. Iza alimta tatkala wis weruh sira anna syaitona ing satuhune setan iku layak pulu ora bakal lali ieu si syaiton anka saking sira pala tagpal maka aja lali sira anta tegese sira aman saking uang nasiatuka utawi munan sira iku biadihi tetep kalawan kawasane Allah. Ja'ala wis ngadadiaken Allahu ing ieu setan laka kadue sira aduan ing musuh liyuhisa derepon yen tangagiring Allah ka ing sira bihi kalawan ieu setan ilahi maring Allah
wa harraka lan wis ngagerakaken Allah alaika ing atase sira an nafsa ing nafsu liyadu madarpun yen tamayang opo ikbaluka madepe sira alaihi ing atase Allah. Enggak diausela. Bismillahirrahmanirrahim. Hikmah nomor 231. Alima annaka la takbalun nusha al mujarroda padzawaquka min zawakiha ma yashulu alaika wujudu pirokiha. Saya mau bertanya pada semuanya, ketika kita baru memiliki atau karak boga kabisa nu anyar, karak boga barang anyar, biasanya kita akan melakukan saat seorang anak baru memiliki satu kemampuan baru, boga kaboga anyar, misalkan aya budak leutik, aya budak kukolotna anyar dibere, ada seorang anak baru dibelikan motor,
biasanya motor tersebut akan jarang digunakan atau akan sering digunakan? Sering. Dirubah itu dirubah ieu dipake ka ditu, dipake ka dieu. Nah, saat seorang orang tua memberikan motor tersebut kepada anaknya sebagai bentuk rasa cinta, sebagai bentuk rasa sayang kepada sang anak, orang tua tersebut bukan hanya sebatas memberikan bendanya, tapi pasti juga diiringi dengan nasihat-nasihat. Yang ieu ku bapak dipeserkeun motor anyar, ngan kade ulah sok dipake kebut-kebutan bisi cilaka. Atau yang ieu ku bapak dipeserkeun mobil anyar kangge ujang supaya makin rajin di pasantrenna, kangge si Neng makin rajin makin getol ngapalkeun Qur'ana. Mung kade lamun engke make ieu mobil ulah sombong, ulah gurung gusuh, biasa we entong kebut-kebutan bisi nubruk batur. Biasanya anak yang baru bisa atau orang yang baru memiliki eta teh moal narima kana omongan kitu teh. Budak anyar bisa motor, karak bisa sering make motorna, encan ngalaman nubruk mah bakal kebut-kebutan moal. Kebut-kebutan. Lamun dina motor mal wakadaekeun lalaunan mawa motor, lamun can pernah nubruk, lamun can pernah jatuh tina motor, kebut-kebutan deh. Kunaon make kitu kapung, kur abdi ge kitu. Anyar bisa motor tahun 2000 sabaraha eta? 2008 lulus di sanawiyah. Lulus di sanawiyah, karak bisa motor teh. Make Supra tahun 2002. Sak ateul aya kakak misan sepupu boga motor weuteuh. Menta ka kolot teh diberekeun wae teh dipangmeulikeun. Inya we nu dulur. Cek kolot teh kunaon make teu. Kok cek orang tua, kenapa saya enggak mengajarkan kamu belajar motor, bisi cilaka. Derot make motor nu saudara, motor Mio Soul tahun 2008. Ingat kan motor warna hijau putih nu kulan cek teh karak menang meuli, karak menang saminggu. Motor mencerang keneh der dipake ku urang, rek pas rek mangkat ka kobong leheung ari ti dagor di lemur batur mah cilaka di lemur batur. Ieu mah dihareupeun imah karak paling 100 meter keluar ti imah jelegur teh labuh. Motor weuteuh rakesa teu bisa dipengkol-pengkolkeun acan atuh awak kerajet. Biasana sa model kitu. Kenapa mengalami seperti itu? Karena kita susah untuk menerima nasihat berupa kata-kata saja. Atau kealaman kabeh. Lamun diajar biasa jelema karak diajar bisa mobil, karak bisa anyar bisa mobil, biasana sok kamana teh sok aya make naon? Mobil deuleu, aing bisa mawa mobil. Teu boga oge mobil. Sok kadang sok maksakeun nginjem. Da hayang kasebut gagah, da hayang kasebut hebat. Derwe nubruk batur. Karak didinya jelema mulai nongrena mulai bosan, baru mengerti bagaimana memperlakukan nikmat dari Allah itu seperti itu. Lamun jelema naik motor sok kebut-kebutan, tanda manehna teh can pernah musruk. Lamun jelema mawa mobil masih kebut-kebutan, tanda manehna teh can pernah nubruk batur. Lamun jelema anu geus pernah ngasaan mah eta teh urut aing, labuh pernah, nubruk pernah. Jadi sifat dasar manusia itu susah untuk menerima nasihat dari orang lain. Tong boro batur urang pribadi we. Namun dinasehatan ku batur udah hese teh. Hese komo di papatahanku hasahanapeun. Jenderal di papatahan kudu jadi pasukanana atau lamun teh mah ustad di elingan ku nu jadi santrina dah hese teh. Ya, orang asupkeun heula kana hikmahna. Alima, Allah tahu, Allah teh nyaho.
annaka sanyana anjeun eta la takbalu moal narima anjeun anusha kana nasehat al mujarroda anu disepikeun tina balai nu disepikeun tina penyakit anu disepikeun tina ujian. Allah itu tahu bahwa kita itu akan sulit menerima nasihat dari orang lain hanya berupa tutur kata. Kulantaran Allahnya hoka urang bahwa urang teh hese bakal dinasehatan ku batur mah, ku papada jelema mah, fazawwaqa min zawakiha. Maka satu saat Allah akan menyicipkan, akan memberikan rasa kepada kita tentang pahitnya dunia, tentang riweuhna dunia, tentang penyakit anu ku urang bakal dirasakeun, bakal dipanggihan, mayashulu alaika wujudu firokiha, sesuatu yang mudah untukmu untuk dipisahkan bagimu. Kilah ceritana kieu pangarsa uap dulu, mudah-mudahan tidak keliru saya ceritanya. Pangarsa uap itu dulu adalah perokok berat. Jelema beuki rokok, dinasehatan bakal narima moal. Geus atuh ajengan ulah ngudud wae, bisi gering. Dipawatahan ku adik tingkatna, ku adik kelasna atau ku muridna. Kan pangarsa itu yang punya pesantren. Pangarsa itu perokok berat karena pangarsa itu adalah perokok berat dulunya. Sering sakit-sakitan. Karena sering sakit-sakitan, akhirnya oleh ustadz pada saat itu yang menemani beliau, sering ustadz ini memberikan masukan. Geus atuh tos atuh ulah ngarokok wae, sing karunya kana awak. Tuhnya ulah lantaran ngarokok wae jadi we gering, batuk-batukan. Kira-kira bakal narima moal diomongan kitu. Geus ganeng lah. Maneh duit aing menang meuli aing teu minta ka maneh teu narima. Bawa ka dokter pas gering. Geus atuh ajengan sing karunya kana awak. Entong wak naonareuna entong ngarokok wae. Di pawatan ku dokter naon ngajawabna? Maneh meunang rezeki teh ti pasien. Jadi lamun urang datang ka dieu teh rek mere rezeki ka Gusti, rek mere rezeki ka maneh melalui urang. Lamun urang teu gering gara-gara urang batuk-batukan gara-gara rokok, datang moal urang ka maneh. Moal dan ari ustad ari ajengan mah cenanya dipapatahan ku ustad teu ngawaro, dipapatahan ku santri komo, dipapatahan ku dokter oge saruana. Geus ulah loba omong urang ka dieu gering, hayang cager, nu bisa nyagerkeun maneh. Bere obatna ulah geus kudu mapatahan lah. Aya deui nu mapatahan geus atuh ajengan. Ulah ngarokok wae, hambur kana rokok. Bisa ngajawabna. Pan aya ning dina naon teh? Dina ceritaan di Sunda ning. Coba eta lamun ngarokok wae, lamun eta rokok sapoe sabaraha? Misalkeun sabungkus, rokona sampurna mil 25.000 sabungkus. Sapoe sabaraha? 2 bungkus. Oh berarti sapoe teh 50.000. Mohon. Ari eta berarti lamun sabulan 1,5 juta jeung kudud hungkul teh. Berarti lamun satahun 15 juta ditambah 3 juta. Jadi uang yang akan dihabiskan oleh AA untuk kebutuhan rokok 1 tahun itu kurang lebih 18 juta. Coba lamun eta duit 18 juta ditabungkeun. Satahun menang 18 juta, 2 tahun 30 genap. Lamun 10 tahun geus menang 180 juta. Bisa kabeli imah, bisa kabeli tanah, bisa pakai daftar haji. Ditanya, nu nanya teh, ari A ngarokok teu? Henteu. Ari A ngarokok teu? Henteu. Tos gaduh bumi? Teu acan. Mobil gaduh? Henteu. Daftar haji teu acan? Teu acan. Atuh abdi mah ngarokok terus. Imah tos gaduh. Naonareuna sawah nambahan ngeureueuh. Jadi setiap orang itu geus aya di rezekina masing-masing. Maneh mah ngarokok henteu, mobil teu boga, kawin encan. Make mapatan urang mana jangan ngarokok ge imah geus boga, mobil aya, pamajikan aya. Nah atuh make
kira-kira jalma model kitu bakal narima moal kana nasihat? Moal. Nah, alima annaka la taqbalun nusha. Nah, sambung nih kana pangarsa ua. Di papatahanku kitu kieu teh ditarima masukanana. Enggak ada satupun orang yang memberikan masukan kepada pangarsa ua saat itu untuk meminta ua supaya berhenti dari rokok, tidak ada yang mempan nasihat teh. Wah, bicara di omonganku itu ieu teh. Teu ngawaro cek ua. Ari ku guru mursid mah pada saat kurang lebih tahun 90-an saat ua masih suka merokok, akhirnya dipanggil lah begitu ke Suryalaya bertemu dengan Abah Anom, digerawan ku Abah Anom untuk masuk ke ruangan beliau. Begitu masuk ditanya oleh pangarsa Abah, ajengan masih keneh nyesep, ajengan masih suka merokok? Ditanya kitu ku guru kumaha eta. Rek nyebut henteu, piraku ka guru ngabohong. Rek nyebut heueuh, isin dihareupeun guru. Mohon pangarsa sadaya-daya widi punten cek ua teh. Abah Anom eta ngaluarkeun cenah cek ua ngaluarkeun rokok jarum super sabungkus weuteuh keneh. Ajengan ieu Abah oge najan teu ngarokok gaduh rokok ieu. Mangga ajengan. Eta jelema beuki ngarokok dibere rokok kumaha eta? Pucuk dicinta ulam pun tiba. Dah menang rokok weuteuh pinuh keneh ti guru di. Eta nu malhalna teh rokok masih keneh weuteuh dibere ti guru. Atuh jelema dibere rokok, beuki rokok dibere rokok. Mangga jangan sok isap. Dibuka langsung udud teh. Langsung pelenyus ya. Ngan heran eta cek ua. Tina rokok nu 12 batang eta begitu dibuka, begitu diisep rokok pertama. Begitu diisep karak tilu kali ngisep liur. Nah, nya kudu teh mah beda. Jadi kan kadang urang lamun ngarokok teh lamun geus kohal mah sok naon? Sok liur. Ari ieu mah biasana lamun urang ngarokok bakating loba karak liur. Ieu mah karak rokok pertama, batang pertama, lamun cek bahasa ayeuna mah sebat pertama. Eta geus liur. Waduh, ieu. Kulantaran liur isin dihareupeun guru, pangarsa widi bade kaluar. Mangga jangan sok saepkeun di bumi, saepkeun di luar. Eta kulantaran rokok pertama karak tilu kali ngisep geus lieur, begitu keluar nu 11 batang sesana teh dibagi-bagikeun ka jelema nu sejen. Yo urang meunang rokok ti pangarsa Abah saha nu hayang. Wah tuh jelema dibagikeun ka jelema nu sejen. Di kubatur mah eta rokok sesana teh diisep sampai kabeak nu lieur hiji acan. Ari ua mah henteu mah patahan eta Abah Anom teu nyarekan teu kumaha, malah dibere rokok. Tiprak harita pangarsa ua semenjak dikasih rokok oleh pangarsa Abah Anom, sejak saat itu ua berhenti merokok sampai beliau meninggalkan dunia. Berarti kurang lebih di tahun 83 kemudian 82 sampai ke 2015. Jadi kubatur di papatahan kitu kieu nu ditarima nasehatna. Ieu mah nasehat nu jadi guru mah lain ku dicarekan, lain ku di papatahan supaya jelema berhenti rokok teh ku dibere rokokna eta. Pan maneh teh resep keneh rokok ieu dibere rokok lah ku aing. Bisa eureun eta ku kitu. Hebat, itu yang membedakan antara waliullah dengan bukan. Terus balikan kan iya. Alima Allah itu tahu annaka bahwa sesungguhnya kamu itulah takbalun nusal mujarroda, kamu itu akan sulit untuk menerima nasihat, untuk menerima bimbingan, untuk menerima pepatah dari orang lain. Karena kita akan sulit menerima nasihat, omongan dari orang lain, bimbingan dari orang lain, maka fadzawwaqaka min zawakiha ma yasulu alaika wujuda firokiha, maka Allah cepat akan lambat akan memberikan rasa,
akan memberikan satu perasaan, akan memberikan satu pengalaman kepada kita yang sangat pahit untuk memberikan pelajaran kepada kita, tetapi perasaan atau pelajaran berupa pengalaman yang akan Allah berikan kepada kita itu ma'yasulu alaika wujuda firokiha, sesuatu yang mudah untuk dipisahkan. Lamun dina ieu teh mah naon ngaranna sesuatu yang mudah untuk dipisahkan. Teruskanlah panjang ting. Terus al ilmu nafi'u huwallazi yanbasitu fis sadri syi'a'uhu wa yankasifu bihi anil qalbi kina'uhu. Al ilmu nafi'u, ilmu manfaat itu, yang dimaksud dengan ilmu yang bermanfaat adalah huwa ari eta ilmu nu bermanfaat teh eta alladzi ilmu yanbasitu yang menyebar pisodri di dalam lubuk hati, di dalam hati syi'a'uhu pancaran cahayanya, wayan kasifu dan menjadi terbuka bihi dengan ilmu tersebut anil kolbi jauh dari hati kina'uhu penutup hati. Ilmu yang bermanfaat itu adalah ilmu yang pancaran cahayanya menyebar di dalam hati dan mampu untuk membuka penghalang kolbu. Ilmu nu manfaate ilmu anu bisa anu cahayana menyebar di dalam kolbu dan bisa membuka penutup dan penghalang hati. Ilmu dibagi dua, ada ilmu nafi, ada ilmu goer nafi. Ada ilmu yang bermanfaat, ada ilmu yang tidak bermanfaat. Kapan satu ilmu dikatakan tidak bermanfaat? Saat ilmu tersebut, pengetahuan yang kita miliki tidak bisa membimbing kita, tidak bisa menunjukkan kepada kita pada aturan yang benar, tidak bisa menjaga kita dari perlakuan yang betul. Saat kita memiliki pengetahuan, tetapi pengetahuan tersebut tidak bisa membimbing kita ke jalan yang lurus, teu bisa nuntun hate, teu bisa nyaangkeun hate, selalu poho ka Gusti Allah, berarti ilmu yang kita miliki itu adalah ilmu yang tidak bermanfaat. Lamun dina hadis teh mah kullama zdada ilman, man izdada ilman walam yazdad minad dunya zuhdan lam yazdad minallahi illa bu'dan. Siapapun orangnya yang memiliki tambahan ilmu walam yazhad minad dunya, tetapi dia tidak melakukan zuhud terhadap dunia, lam yazdad minallahi illa bu'dan, maka antara dirinya dan Allah bukan semakin dekat tetapi semakin jauh. Tujuan kita mencari ilmu itu untuk apa sih? Ilmu namun berangkat tina kata-kata Imam Al-Ghazali, an-nasu kulluhum halqa. Manusia itu semuanya akan hancur, akan rajet, akan binasa. Illal alimun, kecuali orang yang berilmu. Sakabe jelema bakal ruksak, bakal rajet, bakal manfaatan kecuali jelema anu berilmu. Wal alimuna kulluhum halqa. Setiap yang berilmu pun pasti akan ada yang rusaknya, pasti tidak bermanfaatnya. Siapa orang yang memiliki ilmu tetapi ilmunya tidak memberikan manfaat sedikit pun kepadanya? Orang yang ilmunya tidak bisa membimbingnya kepada jalan Allah. Nah, sak aya jelema-jelema geus boga ilmu tidak bisa dipastikan juga orang tersebut akan selamat. Selamat tina penyakit hate, selamat tina kokotor, selamat tina teu ngalakukeun perkara anu teu eucereun. Wal alimuna, orang yang memiliki ilmu pun kulluhum halqa, akan hancur. Illal amilun, kecuali orang yang beramal, kecuali orang yang mengamalkan.
kecuali orang yang mengamalkan ilmunya. Kalau kita sudah memiliki ilmu kemudian kita mengamalkan, apakah ada jaminan kita akan selamat? Tidak. Orang yang sudah mengamalkan ilmunya pun wal amiluna kulluhum halqa. Orang yang sudah beramal pun itu masih ada celah untuk mendapatkan kegagalan, akan menemui hambatan. Wal amiluna, dan orang-orang yang mengamalkan ilmunya pun kulluhum halqa, ada juga yang rusak. Pasti ada yang rusaknya. Siapa yang tidak akan celaka dengan mengamalkan ilmunya? Illal mukhlisun, kecuali orang yang ikhlas. Lamun jelema ngamalkeun hiji ilmu tapi henteu ikhlas, eta geus bakal cilaka. Saat seseorang mengamalkan ilmunya bukan karena Allah tapi karena tujuan hal yang lain, bareungit amat itu, maka orang tersebut akan rusak. Orang tersebut akan rajet. Jadi ketika kita sudah mendapatkan ilmu, ilmu tersebut bukan jaminan, tidak bisa menjamin kita bahwa kita itu akan selamat, bahwa kita itu akan sukses, bahwa kita itu akan berhasil. Nah, ilmu yang bisa menjamin kita berhasil di dunia, berhasil di akhirat, bagus cek jelema, bagus cek Gusti Allah adalah ilmu yang bermanfaat. Ilmu nu kumaha nu disebut ilmu nu manfaat teh? Ilmu nu bermanfaat teh nya eta huwallazi yanbasitu fi sodri si'ahu. Ilmu yang pancarannya itu telah menyebar, telah meresap, ilmu yang pancarannya meresap dan menyebar serta mendiami dalam kolbu kita. Ilmu anu pancaran cahayana teh caang ka urang, mere caang mere petunjuk kana hate urang, sehingga kulantaran hate geus caang ku pancaran eta cahaya ilmu, maka kita bisa memilah mana langkah yang harus kita pilih, mana langkah yang harus kita tinggalkan. Lamun urang geus apal kana ilmuna, bari si ilmu eta teh ku urang diamalkeun, nanti pada saat kita dihadapkan pada dua pilihan yang sulit, maka ilmu ini akan membimbing kepada kita untuk memilih jalan yang benar. Lamun cek dina hikmah sebelumna teh mah idzal tabasa alaika amroni pangzur ila asqalihi, maka kalau kita dihadapkan pada dua pilihan yang sulit, maka pilihlah sesuatu yang paling berat menurut kolbu. Wayan kasifu bihi anil kolbi kinauhu, dan ilmu yang bermanfaat itu adalah ilmu yang bisa membuka tutup mata hati kita. Ilmu yang bermanfaat itu ilmu yang bisa membuka tabir, ilmu yang bisa menghilangkan penutup dari di hati kita. Suatu ilmu yang bisa membuka kolbu adalah ilmu yang bermanfaat. Nalika kolbu urang eta selalu inget ka Gusti Allah, sieun ka Gusti Allah, mung dipika ijin ku Gusti Allah, berarti kita sudah mendapatkan ilmu yang bermanfaat. Terus khairul ilmi makanatil khosyatu ma'ahu. Khairul ilmi ari pang alus-alusna ilmu eta ma ilmu kanat anu bukti naon al khosyatu rasa sieun ma'ahu babarengan jeung eta ilmu. Gampang lah ieu mah. Ilmu yang terbaik itu ilmu yang Allah berikan, ilmu yang Allah ciptakan di muka bumi ini sangat banyak. Sakola ilmu, belajar pendidikan naon wae ilmu. Tetapi dari sekian banyak ilmu yang Allah sebar di muka bumi ini, ada ilmu yang terbaik. Nu kumaha sih ilmu nu terbaik, yang bagaimana yang dinamakan ilmu yang paling unggul, ilmu yang paling hebat? Khairul ilmi, ilmu yang paling baik, ilmu yang paling hebat, pengetahuan yang paling komplit dari Allah kepada kita itu, maka natil khosyatu ma'ahu, pengetahuan terhadap Allah, pengetahuan yang selalu diikuti, selalu disertai dengan rasa takut kepada Allah. Saat kita mendapatkan satu ilmu baru,
saat kita mendapatkan satu ilmu yang ilmu tersebut selalu diiringi, yang ilmu tersebut bisa membimbing kita, selalu mengingatkan kita, selalu membuat kita khawatir akan murka dan jauh dari Allah, maka ilmu tersebut adalah ilmu yang terbaik. Cek urang nama simpelna kieu, ilmu nupang alusna teh ilmu anu dibarengan ku rasa sieun ka Gusti Allah. Ilmu yang paling baik itu adalah ilmu yang selalu mengiringi, yang selalu diiringi dengan rasa takut kepada Allah. Saat kita memiliki pengetahuan baru tetapi kita tidak takut memiliki pengetahuan, tidak takut kepada Allah, tidak takut untuk dijauhi oleh Allah, tidak takut untuk dipandang jelek oleh Allah, sabodo teuing lah, nu penting mah urang boga ilmu alu, boga ilmu anyar, teu paduli teuing ceuk Allah rek alus rek goreng, teu sieun dipikangewa ku Gusti Allah, teu sieun dijauhan ku Gusti Allah, berarti ilmu tersebut ilmu yang tidak bermanfaat. Ilmu nupang alusna ilmu anu dibarengan ku rasa sieun ka Gusti Allah. Contoh, duh, aya hikayatna mun teu salah dina kitab Sapinah. Kan orang kalau kita sholat, kewajiban kita sholat itu harus dilakukan duduk atau berdiri. Berdiri, syarat salah satu rukun sholat adalah melakukan sholat secara berdiri. Kalau kita tidak mampu untuk berdiri, maka apa yang harus kita lakukan? Sholat sambil duduk. Kalau tidak bisa sambil duduk pun kita tidak bisa melakukan sholat, maka kita lakukan sholat dalam kondisi berbaring. Lamun geus teu bisa berbaring acan, maka make isarah. Dulu ada sohib Rasul namanya Imran bin Husain. Imran bin Husain ini punya penyakit menahun, penyakit kronis anu geus waktuna teh geus lila, lain sapoe, lain saminggu 2 minggu, tapi sudah bertahun-tahun. Saat Imran bin Husain ini sakit dan dia menyabari, dia sabar, dia tabah menerima ujian dari Allah berupa sakit yang sudah bertahun-tahun ini, satu waktu Imran bin Husain datang kepada baginda Rasul. Ya Rasul, tolong doakan saya supaya saya cepat sembuh dari penyakit ini. Minta kitu ka Rasul supaya dipangdoakeun ku Rasul supaya cager tina panyakitna. Dijawab oleh Rasul, memangnya kamu tidak akan menyesal? Yakin tidak akan menyesal kalau kamu sudah sembuh? Enggak ya Rasul, udah balik aja dulu. Menang seminggu kemudian datang deui ka Rasul. Rasul, pangdoakeun hayang cager. Yakin gak bakal menyesal? Yakin moal nyesel? Moal Rasul? Lah, teu percaya cek Rasul teh. Jung balik we heula bisi nyesel. Akhirnya beberapa waktu kemudian datang lagi pada Rasul. Ya Rasul, tolong doakan saya supaya ini sembuh dari penyakit saya. Hayang cager maneh teh keukeuh, muhun. Yakin moal kaduhung? Moal, coba eta. Jelema gering, orang sakit. Biasana hayang cager atau hayang embung cager? Hayang cager. Lamun geus cager kaduhung atau henteu? Henteu, da cager tina panyakitna. Ieu Rasul saat Imran bin Husain datang kepada baginda Rasul meminta untuk didoakan supaya sembuh. Rasul bertanya, kamu emang kalau kamu sembuh nggak akan menyesal? Kenapa Rasul mengatakan seperti itu, bertanya seperti itu? Karena pada saat Imran bin Husain menerima ujian dari Allah berupa rasa sakit tersebut dan disabari, ada satu kelebihan yang Allah berikan kepada dia. Apa kelebihan yang Allah berikan? Saat Imran bin Husain ini sakit, sok aya nu ngalongok, sok aya anu noong, suka ada yang menjenguk. Siapa yang menjenguknya? Bukan manusia tapi para malaikat. Cek hiji riwayat mah Jibril, tapi asa
terlalu berlebihan lamun Jibril mah. Sok dilongok ku malaikat. Urang lamun keur gering ditoong dilongok ku kabogoh bunga atau henteu. Bunga, ieu mah lain ku jelema ditoongna ku malaikat. Bari ngalongok lagi moal mawa wajib meureunang, moal mawa jeruk, moal mawa anggur, datang dilongok ku malaikat. Saat sakit yang sudah menahun tersebut. Tetapi pas Imron bin Husain katilu kali datang ke Rasul, kemudian Rasul mendoakan, atuh ari maneh yakin moal kaduhung mah lamun maneh engke cager. Oke, cek Rasul ku urang bakal didoakeun. Akhirnya baginda Rasul mengangkatkan kedua tangannya mengucapkan, ya Allah tolong sembuhkan sakitnya Imron bin Husain. Doa Rasul sacidu metu saucap nyata pasti diijabahna. Tidak lama dari situ Imron bin Husain langsung cager, jag waringkas, bersih tina penyakit. Awal-awal bunga Imron bin Husain, awal-awal bunga. Alhamdulillah tadina urang gering jadi cager, nu tadina dianggap geuleuh ku jelema kulantaran penyakit nanggeus kronis sudah bertahun-tahun, sekarang saya sudah sembuh. Awal-awal seneng, sapoe, 2 poe, 3 poe, sabulan 2 bulan bunga kulantaran cager tina penyakitna. Tetapi setelah sekian lama barulah Imron bin Husain ini menyadari, kamananya biasana mah sok aya tamu, biasana mah sok aya malaikat anu ngalongok setelah saya sembuh. Loh kok ini orang yang biasa berkunjung kok sekarang gak ada. Kamana eta? Di pikiran ku Imron bin Husain, meureunnan ini, mungkin ini yang dimaksud oleh baginda Rasul. Yakinkah saya tidak akan menyesal ketika saat saya sembuh? Mungkin ini yang dimaksud oleh Rasul. Jadi lamun urang geus sembuh mah, ieu biasa jelema nu sok datang ke urang teh teu datang-datang deui. Setelah Imron bin Husain menyadari bahwa orang yang biasa mengunjunginya, orang yang biasa menjenguknya saat sedang sakit tidak datang kembali, baru Imron bin Husain datang kepada baginda Rasul. Ya Rasul, tolong pangdoakeun deui. Nah, pangdoakeun naon deui ye? Pangdoakeun di abdi supaya gering deui. Tuh nya, kan nyesel kamu. Yakin nah yang gering deui? Mun Rasul kajenting aya nama gering we. Sabab sensasina berbeda. Kan yang kita cari itu adalah apanya? Sensasi. Kunaon make jelema, naon ngaranna aya nu kawin sakali 2 kali, neangan sensasi nu berbeda. Nah kitu oge Imron bin Husain, memang sembuh itu bahagia, tetapi sensasi yang saya rasakan saat saya sembuh sangat berbeda dengan sensasi yang saya rasakan saat saya sedang sakit. Biasa nama sok aya nu ngalongok, aya nama eueuh, tolong pangdoakeun Rasul supaya urang teh naon ngaranna gering deui. Akhirna didoakan deui ku Rasul supaya eta Imron bin Husain gering deui. Teu lila tidinya Imron bin Husain gering deui dengan penyakit yang sama yang sudah dideritanya selama bertahun-tahun sampai penyakit. Nah, geus datang deui mah, geus gering deui mah Imron bin Husain karak dilongokan deui ku malaikat. Dilongokan deui ku malaikat. Setelah datang orang yang biasa berkunjung ini datang kembali. Sejak saat itu Imron bin Husain mau menerima, bisa memahami yang dimaksud oleh ucapan baginda Rasul, memangnya kamu tidak akan menyesal. Tidinya gering di sampai kapupusna. Nah kulantaran gering eta Imron bin Husain teu bisa salat bari nangtung. Salah satu riwayat yang menyebutkan bahwa salah satu sebab kalau orang sholat tidak bisa berdiri maka sambil duduk itu adalah salah satunya tentang kisah Imron bin Husain tersebut. Nah, jadi yang dinamakan ilmu yang terbaik itu adalah ilmu yang diiringi dengan rasa takut. Lamun hiji ilmu ngabarengan ka urang, ngabimbing urang kana sieun ka Gusti Allah, berarti itu adalah ilmu yang paling baik, ilmu yang bermanfaat. Terus sarwa keneh malah in al ilmu in qoronatul khosyatu falaka wa illa fa alaika. Al ilmu ari ilmu in koronat lamun ngabarengan huka eta ilmu teh naon al khosyatu rasa takut,
Ilmu kalau diiringi, kalau disertai dengan rasa takut kepada Allah, takut dijauhkan dari Allah, takut tidak dipandang baik oleh Allah, falaka, maka ilmu tersebut akan bermanfaat untuk kita. Ilmu yang diiringi, ilmu yang disertai dengan rasa takut kepada Allah, itu ilmu yang akan memberikan manfaat kepada kita. Tetapi kalau kita mendapatkan ilmu tetapi ilmu tersebut tidak bisa membimbing kita terhadap takut kepada Allah, henteu dibarengan kurasa sieun ka Gusti Allah, berarti ilmu tersebut akan memberikan madarat kepada kita. Terus panjang ting sarua keneh. Mata alamaka adamu ikbalin nasi alaika au tawajjuhum bidzammi ilaika farji ila ilmillahi fika fa in kana la yukniuka ilmuhu pamusibatuka bi adami qanaatika bi ilmihi asaddu min musibatika bi wujudil adza minhum. Manusia itu dalam ilmu sosial dinamakan manusia zon politikon atau zon sosialis, manusia atau makhluk yang bersosial. Kita itu jelema, urang bisa bungah bisa sedih teh kulantaran berbaur dengan orang lain. Karena kita berbaur dengan orang lain. Sebanyak apapun harta yang kita miliki, sagede kumaha imah lamun urang dibere imah ku Gusti Allah anu agreng, sebanyak apapun mobil yang kita miliki, kalau tidak ada yang menemani bungah atau sedih, urang jadi jelema beunghar. Urang jadi jelema beunghar, sagala aya. Hayang itu tinggal ngomong, hayang ieu tinggal nunjuk. Tetapi urang teh eueuh ngabaturan, bunga atau sedih? Sedih. Kenapa seperti itu? Karena manusia itu sumber kesedihan, sumber kesenangan, sumber kebahagiaannya itu timbul dari sesama manusia juga. Sagala boga tapi teu boga eueuh ngabaturan. Hampa we rek berbagi kebahagiaan dengan siapa? Mana pernah merasa kesedihan, merasa kesepian? Nah, Kanjeng Nabi Adam alaihi salam. Kanjeng Nabi Adam teh diciptakeunna di bumi atau di langit? Di bumi atau di surga? Di surga. Ari di surga ngeunah atau henteu? Sagala aya. Tetapi Kanjeng Nabi Adam, saat Kanjeng Nabi Adam seorang diri, cicing we di alam surga, sagala aya. Kanjeng Nabi Adam kesepian. Kieu amatnya terame eueuh jelema sejen. Terame. Kanjeng Nabi Adam atuh naon eueuh di surga? Hayang itu aya, hayang ieu aya, bahkan kerikil lagi tina emas, tina inten mutiara. Nu urang mah di alam dunia dimulai di ditu mah jadi kerikil, jadi koral. Tapi Kanjeng Nabi Adam dengan segala kenikmatan yang beliau Allah berikan kepadanya di surga sana, Kanjeng Nabi Adam masih merasakan kehampaan, masih merasakan kekurangan. Aya naon kitu tak aya hiji nu kurang. Ada satu hal yang kurang. Rek berbagi kebahagiaan dengan siapa? Mau bercerita kesedihan dengan siapa? Aya naon? Aya nu eueuh ieu teh hiji nu eueuh. Akhirna ditakdirkeun Kanjeng Nabi Adam ku Gusti Allah duduk. Saat Kanjeng Nabi Adam duduk, pada saat itu Allah membuat Nabi Adam menjadi tidur. Begitu tidur, ku Gusti Allah dicokot satu tulang rusukna, dibentuk satu makhluk baru yang jenisnya sama dengan Nabi Adam, sama-sama manusia tapi karakternya berbeda. Keur sarek itu tadi bere bayangan-bayangan tentang makhluk yang dia cari, kesenangan yang Nabi Adam inginkan, yang selama ini di surga Nabi Adam tidak temukan. Dina ngimpina teh aya hiji manusia, aya hiji makhluk Gusti Allah anu jenisna sarua jeung Kanjeng Nabi Adam sesama manusia tetapi karakterna berbeda. Begitu brai hudang sare eta nu aya dina impenan teh aya di payuneun. Ieu nu
nu tadi aya dina ngimpi dewek teh. Ieu nu tadi aya dina ngimpi nu kapanggih teh. Kira-kira orang yang menemukan satu hal yang sudah dicarinya selama ini kira-kira akan bagaimana antusiasnya. Iya nu diteangan ku dewek teh. Rek digabru ku Nabi Adam. Ari maneh saha cek Nabi Adam teh. Ari maneh saha? Ana Hawa. Aku adalah Hawa. Wa ana khuliqtu laka, dan aku adalah Hawa, wa khalaqani lahu laka, dan Allah telah menciptakanku untuk menemanimu. Oh, berarti mana nu tadi aya dina ngimpen urang? Nya. Sok atuh ka dieu. Jadi Kanjeng Nabi Adam memerintahkan kepada Ibu Hawa untuk mendekatinya. La ana bal anta. Dijawab ku Nabi Adam, ku Ibu Hawa. Jangan kau suruh aku untuk mendatangimu, untuk menghampirimu, tetapi kau sendirilah yang harus datang kepadaku. Jadi Kanjeng Nabi Adam nitah, kadia gelis. Ulama, jangan kamu memerintahkanku untuk datang kepadamu, kamu yang harus datang kepadaku. Sejak saat itulah sudah menjadi kebiasaan bahwa yang harus mendatangi itu bukan perempuan, tetapi laki-laki. Buktina ayeuna loba lalaki nyamperkeun awe atau awe nu nyamperkeun lalaki. Sudah melawan kodrat eta. Oh, sok atuh ka dieu akhirna disamperkeun ku Nabi Adam. Mantak eta jelema anu teu pernah pasea jeung mitoha, jelema anu tan pernah dicarekan ku mitoha, hiji saha? Kanjeng Nabi Adam. Can pernah dicarekan, can pernah pasea, can pernah dijamadudan Kanjeng Nabi Adam. Begitu datang rek ditubruk, Allah langsung berfirman, Adam, ulah waka naon Gusti? Ulah waka ditangkep, ulah waka disogot, ulah waka dicium, can halal maneh teh. Oh gitu, kumaha tuh supaya halal? Atau kudu nikah heula? Kumaha ari nikah teh? Kudu aya ijab qabul, bari aya mahar. Kumaha ijab qabulna? Nya maneh kudu serah terima heula jeung urang. Bari kudu mere mahar, kudu mere mas kawin. Naon mas kawinna? Maca sholawat ka saha? Ka Nabi Muhammad. Muhammad saha Rasul? Ya Allah. Muhammad teh incu maneh ngan moal aya maneh lamun eueuh incu maneh. Teu kahar ti Gusti kudu nage moal aya incu lamun eueuh moal aya incu lamun eueuh urang ieu mah moal aya urang lamun eueuh incu. Ya ieu mah debat wae panganten teh loba protesna. Geus pokona Muhammad teh incu maneh. Kumaha cara maca salawatna? Ucapkeun Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sebanyak cek hiji riwayat 3 kali, cek hiji riwayat 10 kali, cek hiji riwayat 20 kali. Setelah naon ngaranna akad jeung Gusti Allah disaksikan oleh para malaikat, barulah hubungan antara Ibu Hawa dan Kanjeng Nabi Adam baru halal. Nah, kadang-kadang karena manusia itu adalah manusia yang bersosial, senangnya karena bersosialisasi dengan orang lain, bisa mendapatkan rasa sedih juga karena berhubungan dengan orang lain. Jadi sumber rasa senang, sumber rasa sedih manusia itu sedikit banyaknya diakibatkan dari hubungan sosial antara sesama manusia. Orang sebelah kana ikmana mata alamaka adamu ikbalin nasi alaika. Saat orang lain tidak menghadap kepadamu, saat orang lain tidak mematuhimu, saat orang lain tidak menuruti keinginanmu. Lamun urang boga kahayang, terus kahayang urang ku batur teu dicumponan, nyeri hate atau henteu? Nyeri kana hate teh. Urang nitah ka batur, batur teh ngalawan, nyeri hate, bunga atau sedih? Sedih, goblok aing teu diwaro. Semakin tinggi seseorang derajatnya, semakin tinggi derajat seseorang, semakin banyak pengaruh yang seseorang miliki,
kemudian perintah atau tuntutan atau keinginan yang orang tersebut inginkan tidak diikuti oleh orang lain, maka biasanya hal tersebut menyebabkan rasa sakit. Mata alaman kapan-kapan milaraan kakak anjeun naon adamu ikbalin nasi henteu nyang hareupna manusia alaika ka anjeun. Saat kita memiliki keinginan terhadap orang lain tetapi orang lain tidak mau mengikuti, saat kita memberikan instruksi terhadap orang lain tetapi orang tersebut tidak mau menerima instruksi dari kita, saat kita memberikan penjelasan kepada orang lain tetapi orang tersebut tidak mau menerima penjelasan dari kita, saat kita menyampaikan alasan terhadap satu pekerjaan yang kita lakukan tetapi orang lain tidak mau menerima alasan kita, au tawajuhuhum bidzammi, atau orang lain itu menghadap kepada kita tetapi menghadapnya bukan karena menerima, bukan karena memberikan pujian, tetapi bidzammi, orang lain yang hareup namangan ka urang nganyarekan goblok, tolol, anjing, bangun kabeh disebutkeun ka urang. Parji ila ilmillahi fika, maka kembalikan semua itu kepada pengetahuan dari Allah. Ya. Saat kita merasakan sakit karena tidak diikuti oleh manusia, tidak dihargai oleh manusia, atau saat kita merasakan sakit saat kita dicerca, dihina oleh orang lain, panyeri HP gitu Lin, dicarekan teh bunga atau sedih? Sedih. Parentah teh diikuti bunga atau sedih? Sedih. Nah, saat kita merasakan kepahitan, kegetiran hati saat orang lain tidak mau mengikuti kita, tidak patuh terhadap kita, atau saat kita merasa sakit dikarenakan kita dicerca oleh orang lain, parji ila ilmillahi fika, cukup kembalikan kepada pengetahuan Allah terhadap dirimu. Kumaha maksudna? Lamun urang keur nyeri hate ku batur kulantaran dicarekan atau kulantaran batur naon ngaranna henteu nyang hareup ka urang, heukeun bae. Da batur bisa kitu teh kusaha? Ku Allah batur nyarekan teh hakikat nama parentah saha? Parentah Allah. Irodah ti saha? Irodah ti Gusti Allah. Jadi hakikatna lamun batur nyeri hate ka urang teh eta teh kahayang saha? Kahayang Allah. Saat kita memiliki rasa sakit, kan kitu urang nya, lamun urang nyeri hate ku jelema, bisa mang tahun-tahun moal pohokna akan bertahan selama bertahun-tahun karena rasa sakit itu. Lamun urang nyeri hate ku jelema kulantaran teh diwaro, kulantaran dicarekan, keun we palikeun manehna teu nurut, manehna nganyarekan urang teh hakikatna mah ti saha eta? Ti Allah. Jadi kenapa harus susah? Kalau kita mengingatkan, kalau kita pernah disakiti oleh orang lain, kemudian rasa sakit itu kita ingat-ingat terus, maka moal leungit we. Nyeri hate we salilana. Tapi kalau kita berusaha, kalau kita disakiti oleh orang lain, tetapi kemudian kita menyadari bahwa dia menyakiti kita itu karena Allah, hakikat nama ti Gusti Allah, untuk nginget-nginget di jelema anu pernah nyeri hate ka urang, maka rasa sakit itu akan hilang karena kita sudah melupakan itu, melupakan rasa sakit orang yang menyebabkan rasa sakit terhadap kita. Yang kita ingat itu adalah Allah, maka itu akan lupa. Jadi gila, kalau kita pernah disakiti atau dicerca oleh orang lain, kalau kita disakiti oleh orang lain, baik itu karena orang tersebut tidak mengikuti keinginan kita atau karena orang tersebut pernah mencerca kita, kembalikan semuanya kepada Allah. Orang yang paling banyak menyakiti kita itu adalah orang yang paling sering, paling intens bersama kita. Jelema anu panglobangan nyerikeun hate teh jelema anu minengna babarengan jeung urang. Bener teu? Model mana? Pamajikan.
Di samping adanya perempuan itu sebagai penyemangat, tapi perempuan itu sedikit banyaknya adalah sumber masalah. Orang yang paling banyak waktunya bersama kita itu adalah orang yang paling sering, paling banyak membuat kita sakit hati. Ukur ku aing keur ka halaman. Lamun urang boga kahayang, urang boga kahayang, der babeja ka pamajikan. Mah, hayang meuli ieu ih. Keheula. Kewe tahan heula. Da eta nyeri hatena. Da aya oge bisa. Keheula. Saat kita memiliki keinginan, kemudian keinginan tersebut kita sampaikan kepada teman kita, kadi maka pamajikan, da eta teh nyeri hate. Keheula, lah jeung naon motor. Mah, kredit motor yuk. Cuk, urang teh ieu ayeuna teh. Kredit motor naon, motor namek. Kewe heula. Emang aya duitna kitu? Ya, mampu kitu nyicilanana, mampu lah meureun. Piraku ari geus boga kahayang, piraku Gusti teu mere jalanana, mere solusina. Keheula we engke daripada kreditna mending cash we. Da eta nyeri hate apa dikitukeun ku pamajikan. Punuh ngadak-ngadak embung dahar aing. Saat kita udah nyeri hati, kalau kita memiliki keinginan, kemudian kita sampaikan keinginan tersebut kepada orang tersebut tidak mengikuti, eta teh nyeri hati benerna. Kalau kita selalu ingat terhadap rasa sakit itu, kita tidak akan pernah melupakannya. Geus we pohokeun rasa sakit eta, balikeun deui bahwa nu ngadatangkeun eta teh Gusti Allah. Rajin deui sok kaalaman deui mah pengalaman hungkul, hikmah mah. Sok rajin simkuring. Kan di ari simkuring lah ceuk barudak mah meureunnan. Ceuk barudak santri di dieu mah disebutna teh guru, ceuk barudak mah meureun. Kadang-kadang kulantaran urang teh sok ngabaturan barudak, mapatahan barudak, kadang-kadang sok aya pecenghul we dina jero hate, aya kahayang dina jero hate, budak teh kudu ngawaro ka urang. Setiap apapun yang kita instruksikan kepada anak santri, sok eta teh sok hayang dituturkeun. Lamun nitah ka barudak teh sok langsung hayang dicumponan, sok hayang langsung dilakukeun. Henteu we dilakukeun ku barudak. Sok naon eta? Nah, nya barudak teh teu ngawaro ka dewek. Ceuk aing ditah init malah teu init. Ceuk aing ngaji malah teu ngaji. Malah kudu digugusur. Kadang urang sok ngarasakeun kitu. Atau kita dicerca oleh orang lain, dihina ku orang lain. Wah, pernah teu dicarekan bebeakan di hareupeun jelema. Di hareupeun jelema. Insyaallah. Henteu ari di hareupeun jelema mah dicarekan di grup atulah, di grup WhatsApp. Aduh, eta dicarekan bebeakan. Hayang dan nyeri eta teh saat kita merasakan sakit karena dihina oleh orang lain, atau kita merasa sakit karena orang lain tidak mengikuti kita, keun antepkeun ulah diinget-inget wae, kembalikan bahwa yang menyebabkan itu semua adalah Allah. Kunaon make kitu? Fa in kana la yukniuka ilmuhu, karena kalau kita tidak menyadari bahwa yang menyebabkan itu semua adalah Allah, fa musibatuka bi adami qanaatika bi ilmihi, musibah yang kamu rasakan, rasa sakit yang akan kamu terima karena kamu tidak menyadari itu semua datangnya dari Allah. Asyaddu min musibatika biwujudil adza minhum, itu lebih parah, itu lebih dahsyat daripada musibah yang kamu alami. Musibah yang kamu alami diakibatkan rasa sakit yang diberikan makhluk terhadapmu. Saat kita tidak menyadari bahwa yang memberikan rasa sakit, yang menyebabkan orang lain tidak mengikuti kita itu Allah, itu lebih menyakitkan
Kalau kita tidak menyadari bahwa yang mendatangkan itu semua kepada Allah, maka itu juga musibah. Musibah yang kita alami karena kita tidak menyadari bahwa hakikatnya semua itu datang dari Allah, itu lebih parah daripada musibah rasa sakit yang disebabkan oleh orang lain. Saat kita tidak menyadari bahwa semuanya itu berasal dari Allah, itu lebih parah rasa sakitnya dibandingkan pemberian, dibandingkan rasa sakit yang disebabkan oleh manusia yang lain. Terus kan ya. Innama ajrol adza ala aidihim kaila takuna sakinan ilaihim. Kunaon make Gusti Allah teh sok rajeun nyebabkeun urang nyeri hate kulantaran batur. Kan anggapan awal manusia, anggapan sayalah. Kalau saya sudah punya istri, maka istri ini akan bisa memberikan rasa tenang, nyaman, tentram dalam jiwa. Lamun urang geus boga pamajikan, sigana teh tenang, nyaman, moal aya karieuh kitu kieu. Ternyata ekspektasi selalu di luar dugaan. Kenyataan selalu di luar ekspektasi. Justru karipuh, kanyeri, kabingung, anu di alaman saenggeus aya pasangan mah leuwih loba, leuwih mineng daripada sancan boga pasangan. Kunaon make urang sok rajin ngarasakeun nyeri ku batur, dinya nyeri ku batur, ku lanceuk dicarekan ku mitoha dijemududan pamajikan nganongengan. Da nyeri eta teh. Kunaon make kitu? Innama ajro angin pastina Allah ngaberjalankeun al adza kana pilara kana rasa sakit ala aidihim melalui tangan-tangan manusia kaila takuna sakinan ilahim, supaya kita tidak merasa tenang, supaya kita tidak merasa nyaman, supaya kita tidak terlalu enjoy dengan manusia tersebut. Allah memberikan rasa sakit melalui makhluk yang lain supaya kita tidak terlalu merasa nyaman dengan orang tersebut. Jadi jangan dikira orang yang bisa memberi kita rasa nyaman, orang tersebut pula lah yang bisa mendatangkan rasa sakit untuk kita. Lamun urang bisa bunga ku hiji jelema, cepat atau lambat orang tersebut akan memberikan rasa sakit ke urang. Lamun urang bunga ku lantaran batur, cepat atau lambat orang ini akan mengkhianati kita. Kenapa ada kadang-kadang orang mengkhianati kita? Kenapa kadang-kadang orang menyakiti kita? Entah itu karena dia sadari ataupun tidak. Kenapa Allah memberikan rasa sakit kepada kita melalui orang lain? Supaya kita tidak merasa nyaman, supaya kita tidak enjoy, supaya kita tidak menganggap bahwa kesenangan sejati itu adalah kebersamaan mereka. Kunaon pamajikan sok jamadud, kumaon pamajikan sok carewet, supaya urang teh teu kajong-jonan ting ku pamajikan. Kunaon ngadak-adak mobil teh, mobil teh sok naon ngaranna pareum akina. Pernah sim kuring ngalaman Gusti nu Agung rek malam tahun sabaraha eta? Tahun 2018 apa 2017 di Selamat Sukabumi. Beres maghrib ini buka di kota jeung pamajikan teh jeung si eteh. Buka di kota bari rek lebaran dan neangan baju. Kurasa kulantaran sim kuring teh ngarasa nyaman pada saat itu. Nyaman lah, ngarasa nyaman datang ini kaditu ka dia make mobil. Aya poho sim kuring ka Gusti Allah. Takdir Gusti begitu rek balik jam 8. Di starter teh hurung-hurung. Cekek. Goblok ieu mobil teh hurung-hurung kumaha ieu. Sampai ka jam 12 peuting ngahurungkeun mobil teh hurung-hurung. Eta kira-kira nu tadina eta si mobil nu tadina eta mobil teh menjadi sumber kenyamanan sim kuring. Kulantaran kejadian eta mah amak eta ka mobil. Goblok teh ieu mobil ngagawean aing.
4 jam ngadekul di selamat gara-gara nungguan kumaha ieu ngomong ke noneurna ngahuru supaya orang bisa balik mobil bisa kabawa akhirnya nelpon ka ditu ka dieu beres-beres ngahurungkeun mobil bisa balikan agrog teh ka dieu teh jam 12:30 peuting. Apa yang bisa membuat kita nyaman itu juga yang bisa menyebabkan rasa sakit untuk kita. Kunaon make Gusti Allah mereka nyeri karena perkara nu tadina mere nyaman ka urang supaya urang tidak terlalu merasa nyaman dengan hal tersebut. Kenapa seperti itu? Aroda an yuzijaka, Allah berkehendak untuk mendatangkanmu. Allah memiliki kenapa kita merasakan kunaon make Gusti Allah teh mere rasa nyeri ka urang melalui orang lain? Aroda Allah menginginkan an yuzijaka untuk mendatangkanmu, untuk menjauhkanmu an kulli syai'in dari setiap hal selain dari Allah, hatta la yusgilaka anhu syai'un, sehingga tidak ada satupun selain dari Allah yang bisa memberikan rasa nyaman. Kenapa Allah memberikan rasa sakit kepada kita melalui hal lain, melalui benda atau melalui sesama manusia? Supaya tujuannya Allah itu, kenapa seperti itu? Karena Allah menginginkan kepada kita, karena Allah menginginkan kita untuk kembali kepadanya. Ka maneh teh tong kajongjonan tingku jelema, da jelema masarua jeung maneh. Kalau kamu mencari keinginan kebahagiaan yang sejati, maka kembalilah kepada orang yang memberikan kebahagiaan itu sendiri. Lamun dina hikmah sebelum nama idza arota antakuna laka izun layafna palatas ta'izanna bimayafna. Lamun kalau kamu mau mencari kebahagiaan yang sejati, mendapatkan kenyamanan yang sesungguhnya, jangan mencari kenyamanan yang sementara. Jadi Allah memberikan rasa sakit kepada kita itu tujuannya supaya kita kembali kepada Allah. Jadi bisa kita simpulkan, lamun urang diker di nyeri hatekeun ku jelema, saat itu Allah sedang mengundang kita. Hayu atuh bageur, yuk balik ka sim kuring, yuk balik ka aing, da manehna mah sarua jelema. Saat Allah memberikan rasa sakit, berarti pada saat itu Allah sedang mengundang kita supaya kita kembali kepada Allah. Jadi ulah jangan berkecil hati. Lamun urang kerdinya nyeri ku batur teh lain salah buat, kadang urang nu salah, kadang oge urang mah teu salah-salah acan batur nawe nu kitu. Cuma ketahui bahwa Allah saat Allah memberikan rasa sakit melalui orang lain, berarti Allah teh keur hayang deket ka saha? Ka urang mantak diundang. Da biasana lamun urang keur nyeri hate ku jelema, urang ngadeukeutan eta jelema atau ngajauhan? Ngajauhan, balik ka Gusti Allah. Terus aduh setan euy. Idza alimta anna syaitana la yaghfulu anka fala taghfal amman nasiyatuka biyadihi. Kan kita sudah paham, sudah disebutkan kemarin bahwa di antara hal yang menghalangi kita ibadah usul ka Gusti Allah itu kan ada berapa kemarin? 4. 1, dunia. 2, sesama makhluk. Yang ketiga, setan. Nu kaopat, nafsu. Nah, Ari Syekh Ibnu Athaillah man teu nyebutkeun runtutan kitu. Henteu nyebutkeun runtutanana. Ari Imam Al-Ghazali mah nyebutkeun dina Minhajul Abidin dina Ihya awaikul ibadah, awaikul abdi. Aya 4 disebutkeun. Ari Syekh Ibnu Athaillah mah henteu disebutkeun seperti kitu di hiji-hiji, tapi diangkat dina hikmah. Tadi yang bisa menghalangi kita kepada Allah itu dan bisa menyebabkan kita kembali kepada Allah itu diantaranya adalah tadi pemberian atau penghinaan atau rasa sakit yang diakibatkan oleh manusia. Nah, ayeuna dina hikmah ieu ceuk Ibnu Athaillah, idza alimta, bila mana kamu tahu, saat kamu sadar anna syaitona layak bulu, bahwa setan itu tidak akan pernah berhenti, tidak akan pernah selesai anka dari menggodamu,
untuk menjerumuskanmu, fala tagfal amman nasiyatuka biyadihi, maka kamu jangan sekali-kali lupa, jangan sekali-kali kamu pergi meninggalkan zat yang ubun-ubunmu ada dalam kuasana. Saat kita menyadari kalau kamu sudah tahu bahwa setan itu tidak akan pernah berhenti untuk menggodamu, maka kamu pun jangan pernah berhenti untuk selalu mengingat Allah. Setan itu makhluk Allah yang hebat. Setan itu adalah anak dari iblis, keturunan dari iblis. Iblis itu bukan makhluk sembarangan. Dina tafsir sawi nalika ngajelaskeun ayat fasajadu illa iblis aba wastakbar wa kana minal kafirin, Ka'bul Ahbar memberitakan kepada kita, memberitahukan bahwa iblis itu makhluk istimewa sebetulnya. Khozinul jannah, iblis itu lamun bahasa ayeuna mah kurikulum vitae. CV-nya iblis itu, pengalaman iblis itu satu, khozinul jannah. Pernah menjadi juru kunci surga. Jadi nu ngabuka surga, nu bisa keluar asup ke surga. Karena surga teh adalah iblis selama 40.000 tahun. Kabayang eta pengalamanana. Jadi berarti lamun geus dibere kunci surga, iblis ini adalah orang yang sangat dekat dengan Allah. Kaki tanganna Allah atulah bisa sebutkan, atau ajudana Gusti Allah. Buktina manehna jadi khozinul jannah selama 40.000 tahun. Apalagi pengalaman iblis. Pengalaman iblis itu wa'idul malaikah. Pernah menjadi dosena malaikat. Nu sok mapatahan malaikat. Heuh beneran malaikatnya sok ngariung model kieunya, sok ngariung, sok mudzakarah, aya nu nangtung nu mere papatah, aya nu ngadengikeun. Nah, yang memberikan nasihat, yang memberikan kuliah umum adalah iblis. Selama berapa tahun? Kurang lebih 20.000 tahun. Teuing gelarna naon atuh eta? Lain sarjana S1 deui mudahan, profesor ge liwat. Atuh mapatahana kurang lebih 20.000 tahun. Apalagi pengalaman iblis, Sayyidul Karubiyin. Sayyidul Karubiyin menjadi Sayyidul Karubiyin selama kurang lebih 1000 tahun. Dan iblis ini hebatnya iblis Gusti nu agung. Ngurilingan aras nate selama 14.000 tahun. Urang makarak sakali tawaf di Baitullah, geus diomong-omong ka batur, geus hayang disebut haji. Iblis mah ngurilingan aras, ngurilingan Baitul Makmur 14.000 tahun. Jadi haji iblis meureunnan gitu. Lamun baheula kan aya TV ning aya haji naon teh? Haji lain Muhyiddin dina SCTV tah. Nu baturanna si film si Bang si Haji tilu kali, Haji Madit. Karena haji geus tilu kali. Iblis mah tawaf dina arasna teh ngurilingan Baitul Makmur selama 14.000 tahun. 14.000 tahun ting sabaraha? Masyaallah. Ting sabaraha kali hajian atunya iblis eta harita. Bahkan iblis itu gelarnya. Jadi kurikulum vitae iblis pernah menjadi penjaga surga, pernah menjadi dosen malaikat, pernah melakukan tawaf di Baitul Makmur ngurilingan aras selama 14.000 tahun. Orang biasa, makhluk biasa atau makhluk istimewa? Makhluk istimewa kemampuannya banyak atau tidak? Banyak. Pengalamannya sedikit atau banyak? Banyak. Iblis teh. Bahkan iblis itu di langit dunia itu digelari Al-Abid. Al-Abid itu adalah orang yang tukang ibadah. Gelar nage abid itu di langit kahiji teh. Di langit kedua nama iblis itu dinamakan dengan Az-Zahid. Masya Allah. Jelema anu tukang ibadah, bari zuhud, langit kedua. Di langit ketiga
iblis itu dinamakan dengan al-arif, makhluk yang paling makrifat ka Gusti Allah. Enggeus abid, enggeus zahid, enggeus arif. Bahkan di nawa langit kaopat mah iblis tadi disebutna al-wali, wali. Jadi ya wali ya iblis, he wali iblis. Jadi wali eleh urang mah. Wali iblis teh. Di langit ka sabaraha eta? Di langit ka opat. Bahkan di langit kelima iblis itu dinamakan dengan at-taqi, orang yang paling bertakwa. Masya Allah. Di langit keenam dinamakan al-khazin, karena orang yang paling tahu, makhluk yang paling banyak pengetahuan setelah Allah adalah iblis. Baru di langit ketujuh iblis itu diberi nama iblis itu dinamakan dengan Azazil. Jadi kalau kita melihat profil dari iblis itu siapa, kurikulum vitainya bagaimana, kalau kita bandingkan dengan diri kita, maka bisa diibaratkan seperti Jalut, seperti David versus Goliat, seperti manusia kecil melawan raksasa. Orang yang tidak memiliki pengalaman, orang yang pengalamannya tidak terlalu banyak, caranya tidak terlalu banyak, akan melawan raksasa, akan melawan orang yang banyak pengalamannya. Lamun dina main bola teh mah ibarat naon atuh, punten lain ngahinakeun ieu mah lain. Ibarat Persib ngelawan Barcelona atulah. Persib juara Indonesia hungkul. Memang juara. Barcelona nya juara dunia, juara Eropa, juara dunia. Kira-kira lamun dibandingkeun model kitu Persib versus Barcelona, mana nu bakal menang? Maksud realistis ya tuh. Keun atuh da urang ge bobotoh gitu. Realistis ya, lamun diadukeun, lamun Persib lawan Barcelona, kira-kira nu menang mana? Gaya itulah. Insyaallah, gaya itulah yang Persib mah. Atau kieu itulah contohna. Tarkam Nagrog bakal diadukeun jeung Persib gitulah. Gaya ari keukeuh yang Persib menang mah. Mana nu bakal menang? Nya Persib atuh. Bogo juara, pemain ge dikontrakna sabaraha miliareun. Nya orang Nagrog mah najongna asal najong we. Nya bakal menang Persib. Nah ibarat gitu. Kalau kita melihat pengalaman, membandingkan profil kita manusia yang umurnya tidak terlalu panjang, pengalamannya tidak terlalu banyak, ketika kita akan melawan setan, yang mana setan itu adalah keturunan dari iblis, kalau melihat itu kita akan sulit untuk mendapatkan kemenangan. Kecil kemungkinan kita untuk mendapatkan kemenangan saat kita mau menghadapi iblis, saat kita mau menghadapi setan. Ningali kurikulum vitaina, ningali profilna. Urang ilmu umur geus sabaraha ayeuna 28 tahun. Nu dipake ibadah tina 20 tahun teh teuing aya teuing encan 10 tahun anu eucreug. Nu dipake ibadah oge teuing nu ditarimana mah teuing nu mana? Ari rek ngalawan setan anu pengalamanna luas, pengetahuanna luas, carana loba, bari gigih setan mah pancik tadi kamari teh 7 langkah setan. Berarti lamun setan boga 7 langkah eta berarti tanda setan teh gigih, semangat. Jadi setan teh meureunaan, wah semangat yang tinggi. Jadi lamun jelema boga semangat yang tinggi untuk beribadah, setan juga memiliki semangat yang tinggi untuk menggoda manusia dan menjerumuskan manusia. Ngan teu menyebutkeun meureun lah baik cuk setan teh. Aduh. Jadi meureun setan teh ngaji hikam meureun ngadengekeun meureun setan teh ayeuna teh. Ah sia manehna lah baik aing bisa lah baik. Kalau kita tahu bahwa setan itu tidak akan pernah berhenti menggoda kita, menjerumuskan kita, fala tagfal amman nasiyatuka biyadihi,
Maka jangan sekali-kali kita lupa terhadap Allah. Kunaon make kitu aya ari nikmat setan teh nikmat atau lain sih? Langi. Persib ulah Persib lah ulah Indonesia terlalu naon sentimen karena terlalu sentimen. Barcelona atau Real Madrid itu mendapatkan gelar La Undecima, pemilik gelar terbanyak, panyahu orangnya. La Undecima, pemilik gelar terbanyak di Liga Champions. Yang paling fenomenal di tahun 2016, 2017, 2018 Real Madrid hat-trick menjuarai Liga Champions 3 tahun berturut-turut, dan itu adalah pemecah rekor. Bisa soteh Madrid disebut juara sabab aya naonan, aya lawanan, aya nu dielehkeunana. Kira-kira lamun pemain Real Madrid datang 2016 lawan Atletico Madrid di Stadion San Dragon di Santiago Dragao nu di Porto teta, nu di Porto. Lamun datang Madrid datang ke Stadion Porto akan mengalami pertandingan final. Tetapi lawanna teh datang. Jadi juara moal eta Madrid. Moal kulantaran naon? Eueuh lawanna. Atawa lamun baheula teh mah ulah nyontokeunana teh si Octomaniani jeung si Gonzales datang ke lapangan najongan bola ngasupkeun ka gawang bari nyanyi gol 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 ale-ale aku juara tapi lawanan juara bener atau juara bohong? Juara bohong sabab eueuh naonan eueuh lawana. Jadi di antara hikmah bisa kita disebut berhasil, bisa disebut jelema sukses kalau kita mampu mengalahkan lawan kita. Siapa lawan kita? Salah satunya adalah setan. Bisa kita disebut juara kalau kita bisa menaklukkan setan yang menjadi penghalang. Dina ieu geura dina Iqadul Himam. Dina Iqadul Himam disebutkeun bahwa kalau kita mau menghadap ke hadratullah, hadratullah itu dihalangi oleh 3. Cik dina Iqadul Himam mah dihalangan ku manusia tadi teh dipuji nu tadi nama urang teh naon ngaran nu tadi nama urang teh rek nyanghareup ka Gusti Allah kulantaran dipuji kajongjonan ku pujian manusia. Aya oge penghalang urang ka hadratullah kulantaran boga perkara anyar, boga mobil anyar misalkan. Ingat we hayo kana mobil hayang we numpakan kana mobil. Dihalangan ku mobil. Aya oge nu katilu nu ngahalangan urang ka Gusti Allah teh setan. Ya aya tamsil anu bagus ti Kang Haji, engke meureun ku Kang Haji dijelaskeun deui. Aya hiji jalma ngaranna Mang Ujang. Rek manggihan dunungana ngaranna Juragan Asep. Aya Mang Ujang rek manggihan dunungana ngaranna Juragan Asep. Kunaon make Ujang rek datang ka Juragan Asep sabab Ujang boga perlu ka Juragan rek nginjem duit pamajikanna rek ngalahirkeun. Pamajikan Ujang rek ngalahirkeun ari duit eueuh maka datang eta Juragan Ujang eta Mang Ujang ka Juragan Asep rek nginjem duit menta bantuan. Tetapi kulantaran Juragan Asep ieu mah jelema beungar, sawahna lega, areana loba, tanahna luas, bakating ku luasna, halaman rumahna eta pintu depan sampai pintu rumah sampai ka pintu halaman eta teh kudu naik angkot heula misalkan. Bakating ku luas-luasna. Ngan begitu datang ka imah Juragan Asep, begitu datang ka gerbang imah Juragan Asep, aya tulisan awas ada anjing galak. Mang Ujang datang ke Juragan Asep rek datang minta bantuan da pamajikana
rek ngalahirkeun manda pagitu datang ka imah Juragan Asep di halamana aya tulisan awas ada anjing galak. Begitu teh dibuka si panto halamanana, panto gerbang halaman rumah Juragan Asep dibuka, kuk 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 kuk, anjing helder, kuk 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 kuk. Anjir, kira-kira lamun eta urang, maks lamun eta kira-kira kalau misalkeun Mang Ujang maksakeun maneh rek ngalawan eta anjing, nepi moal ka Juragan Asep, nepi moal nu aya nepi moal awak rajet kulantaran aya nu ngahalangan. Kumaha atuh carana supaya Juragan Mang Ujang ieu nepi kana Juragan Asep mampu menyampaikan apa yang dia butuhkan kepada Juragan Asep? Maksud dan tujuan Mang Ujang datang ke Juragan Asep itu sampai carana kumaha? Carana gerowan Mang Ujangna telepon ku Mang Ujang Juragan Asepna, Juragan abdi aya perlu ka Juragan ngan abdi ieu teu bisa lewat dadi imah Juragan teh loba anjing galak, kumaha atuh ieu? Coba eta anjing lamun kudununganana lamun nu lewat na Mang Ujang pasti bakal nyerang, tapi lamun nu lewat dununganana bakal nyerang atau henteu? Henteu. Begitu, oh aya manehnya Jang, mun ieu abdi aya di payun, keun antepkeun sakedeung heula daguan. Keluar Juragan Asep teh. Ini eta lewat si anjingna teh. Dieu Jang, naon euy? Datanglah Ujang, setelah anjingnya itu diusir oleh sang majikan, barulah Mang Ujang bisa sampai kepada siapa? Juragan Asep. Kitu oge urang ka Gusti Allah. Nalika urang rek ibadah ka Gusti Allah, nalika urang rek taat ka Gusti Allah, menyampaikan kebutuhan kita, menyampaikan rasa syukur kita, saat itu setan datang di hadapan kita menjaga. Hayo si reka mana? Modelna kumaha? Model urang rek tahajud we. Model urang rek tahajud. Beunta mah beunta eta jam 2. Lamun beunta jam 2 da eta teh geus beunta dieu ngadi tina beunta panon kana dieu teh ngahuleung heula. Gusti abdi hayang tahajud muraqabah inget ka Gusti abdi hayang tahajud dengan ieu cek setan geus we sare deui lah jeung naon tahajud dan geus naon nu dicita-citakeun geus ka tepi geus beunang naon nu dipikahayang teh jeung naon ngaranna tahajud deui. Mungkin bukan hanya saya saja mungkin yang seperti itu, yang pernah punya perasaan seperti itu. Mungkin bapak-bapak lebih sering seperti itu. Pangarsa uwa sok sering ngomongkeun endak batur mah nyahona teh meureun uwa teh rajin we tahajudna teu pernah tinggalin puasa teu tinggalin sampai uwa puasa 5 tahun berturut-turut nyebutna uwa batur ka uwa teh meureun geus jelema hebat jelema gagah batur mah teu nyaho sabaraha kali eta setan ngaganggu ka uwa. Semakin tinggi derajat seseorang semakin gigih setan untuk mengganggunya. Setana jelema setana raja rajana setan. Sadatul adab adatus sadat. Rajana setan setana rajana setan. Kumaha tadi teh bahasana teh? Tuh urang tuh. Naon tadi teh? Sadatul adat adatus sadat. Setana alah poho. Balikeun deui. Semakin tinggi derajat seseorang, maka semakin gigih setan itu akan mengganggu. Coba kieu lah bandingkeunana. Setan nu ngaganggu ka ajengan jeung setan anu ngaganggu ka santri, mana nu akan sama atau tidak? Tidak, justru setan lamun jelema makin gigih, semakin tinggi derajatna, maka setan oge pangkatna pangluhurna. Moal mungkin anu pangkalna kopral, komo prajurit biasa mah, lamun nu bakal digangguna ajengan, wali, eta teh sabaraha kali wali digangguna tuh, moal
Kitu oge urang. Setan nu ngaganggu ka urang jeung setan nu ngaganggu ka budaknya moal sarua. Moal sarua. Semakin tinggi derajat seseorang, semakin tinggi pula setan yang akan mengganggunya. Jadi kalau kita sudah tahu bahwa setan itu tidak akan pernah berhenti mengganggu kita, maka kita apa langkah yang harus kita lakukan? Langkah yang harus kita lakukan, kita jangan pernah putus untuk mengingat Allah. Itulah fungsina dzikir khafi. Jadi lamun urang geus sadar bahwa setan itu moal eureun-eureun ngaganggu urang, maka kita pun jangan pernah putus untuk melakukan zikir khafi kepada Allah. Kunaon make kitu kudu zikir? Leungit bisa setan eta bisa eleh. Emang bisa eleh ku zikir? Bisa, sabab setan itu kan memiliki sifat al-khannas. Apa al-khannas? Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Apa al-khannas? Al-khannas itu adalah makhluk yang takut, yang kabur kalau kita melaporkan kepada dununganna. Yang takut, yang ditakuti oleh setan itu hakikatnya hanya satu zat, hanya Allah. Urang sieun ka Gusti Allah. Setan, cek setan teh tidak ada satupun makhluk yang aku takuti. Yang aku takuti hanyalah Allah semata. Nah, nalika urang rek ibadah kemudian dihalangi oleh setan, kemudian ketika kita sadar bahwa apa yang kita akan lakukan itu dihalangi oleh setan, kita lapor ke Gusti Allah. Gusti, tulungan abdi, ieu ku wegah ieu dibelenggu ku setan. Ku Gusti Allah. Setan, hamba aing rek ibadah. Model dina tadi teh mah cik Mang Ujang, juragan, abdi aya perlu ieu. Ngan di payun aya anjing. Tulungan abdi. Keluar mah juragan Asep. Anjing, gug. Itu setan teh. Jadi setan itu adalah makhluk yang akan kabur kalau dilaporkan kepada majikannya. Siapa majikan setan? Allah. Oh, eta pan aya dina hadis cenah naon ngaranna? Manusia yang ditakuti oleh setan itu adalah Sayyidina Umar. Bakat sampai dina hadis disebutkan bahwa lamun hiji waktu Sayyidina Umar ngelewatan hiji jalan, ada satu jalan yang pernah dilalui oleh Sayyidina Umar, setan tidak mau melewati jalan tersebut. Karena aya hadis model gitu. Hakikat ama lawan ngaranna nu dipikasieun ku Gusti Allah, dipikasieun ku setan mangan ukur Gusti Allah. Jadi kumaha cara ngalawana setan? Urang kudu laporan ka Gusti Allah. Dengan bagaimana cara laporannya? Cara laporannya itu dengan melakukan zikir khafi. Terus ja'alahu alaka aduan liyuhisaka bihi ilaihi wa harraka alaikan nafsa liyaduma ikbaluka alaihi. Kenapa sih Allah itu menjadikan setan sebagai penghalang? Kenapa sih Allah itu menjadikan setan itu sebagai diumpamakan sama seperti seekor anjing yang menjaga rumah majikannya? Ja'ala Allah geus ngajadikeun hu kana eta setan laka ka anjeun aduan, menjadi sebagai seorang musuh, menjadi sebagai seorang lawan. Tujuannya setan di Allah jadikan sebagai lawan kepada kita, untuk kita liyuhisaka bihi ilaihi, supaya kita mau kembali kepada Allah. Kenapa Allah ciptakan setan untuk menggoda kita, untuk menghalangi kita, supaya kita mau kembali kepada Allah. Kunaon make dina bobogohan sok aya orang ketiga. Kunaon sabab supaya orang makin inten berhubungan dengan orang yang kita cintai. Orang ketiga itu akan datang ketika hubungan kita dengan orang yang kita cintai itu renggang. Disitulah celah orang ketiga masuk. Kenapa Allah adakan orang ketiga? Supaya kita lebih sering inten, makin sering berkomunikasi, makin sering bergaul dengan orang yang kita cinta. Begitupun dengan Allah. Kenapa Allah ciptakan setan? Allah menciptakan setan untuk kita sebagai seorang musuh. Tujuannya supaya kita lebih sering, lebih dawam, lebih kontinu kembali kepada Allah. Kenapa seperti itu? Karena setan tidak akan pernah berhenti. Lamun setan mau pernah berhenti berarti orangnya ulah eureun-eureun. Ingat ka saha? Ingat ka Gusti Allah.
Tah dina Iqadul Himam dengan aya mana ieu teh? Dina Iqadul Himam aya disebutkeun hikmahna ayana setan. Dina Iqadul Himam disebutkeun hikmah ayana setan. Halaman sabaraha Iqadul Himam na teh euy? Ana leungit. Halaman 401 tah. Tumma zakaro hikmata wujudihi faqala ja'alahu adu laka aduan liyuhisaka bihi qultu lam yahlukillahu syai'an abasan, tidak ada satupun hal yang diciptakan oleh Allah itu yang sia-sia, tidak ada manfaatnya sedikit pun. Nah di antara hikmah ayana setan tah cenah aya 4 nu kahiji inhiyasu ibadihi ilaihi, supaya kita mau meminta perlindungan kepada Allah. Contoh kilah, sifat dasar manusia kalau kita mendapatkan kesulitan, mendapatkan rintangan, menemui jalan buntu, mendapatkan apa yang kita takuti selama ini, maka kita akan mencari perlindungan. Mencari perlindungan kepada orang yang memiliki kekuasaan. Contoh model budak sim kuring si Umay, lamun keur mandi di kamar mandi sok embung diganggu. Nalika hiji waktu budak sim kuring, putra sim kuring si Umay nalika keur aya di kamar mandi, keur ngaulinkeun cai, datang kupu-kupu. Kadatangan kupu-kupu anu gede teh nih. Begitu nempo eta kupu-kupu, hayah. Aya naon ieu aya naon? Takut kupu-kupu. Oh budak teh sieun kulantaran aya naon? Aya kupu-kupu. Kenapa ceuk manehna mah eta kupu-kupu teh makhluk buas. Hewan buas anu bakal nyebabkeun madarat ka manehna. Kulantaran budak sim kuring sieun kana eta kupu-kupu, maka anjeunna menta perlindungan ngageroan sim kuring salaku bapana. Ayah, ada kupu-kupu. Aya kupu. Atuh dipikeun, datang bari ditangkep. Oh jang dieu sok urang piceun naonna, urang kupu-kupuna. Dipikeun, geus mah dipikeun ini teh budak teh. Ngopekeun cai deui. Begitupun kita dengan Allah. Kenapa Allah menjadikan setan untuk kita? Ayana setan ke urang, ngajadikeun setan sebagai musuh supaya urang teh mau meminta pertolongan, mau meminta perlindungan kepada Allah, supaya urang teh daek ka Gusti Allah. Asaniatu aslah kalau berarti aya 4 tah baca we ku sorangan. Wa harraka alaikan nafsa liyaduma ikbaluka alaihi, yang menghalangi kita selanjutnya setelah dunia, setelah sesama makhluk, setelah setan, barulah Ibnu Athaillah menjelaskan kepada kita kenapa kita selalu dibelenggu oleh nafsu. Wa harraka alaikan nafsa liyaduma ikbaluka alaihi. Kenapa kadang-kadang kita selalu diliputi oleh nafsu, diberung, selalu diterpa, selalu diterjang, selalu serang oleh hawa nafsu, oleh segala keinginan. Wa harraka jeung Allah geus ngagerakeun alaika ka anjeun alaan nafsa kana nafsu, kana kahayang liyaduma ikbaluka alaihi, supaya kita rutin menghadap terhadap Allah. Allah jadikan setan sebagai musuh supaya kita mau kembali kepada Allah. Allah menggerakkan nafsu menghalangi kita untuk beribadah supaya kita rutin menghadap kepada Allah, meminta pertolongan dari segala apa yang menghalangi kita untuk sampai kepada Allah. Man athbata li nafsihi tawadu'an wallahu a'lam bissawab. Shalawat. Allahumma sholli ala nabiyil hashimi Muhammad wa ala alihi wa sallim taslima. Allahumma sholli ala nabiyil hashimi Muhammad wa ala
sallim taslima Allahumma li ala nabiyil hashimi Muhammad wa ala alihi